Cing, naon tantangan dakwah anu berat? Naon dasarna manusia nolak bebeneran? Naon dasarna manusia nolak dakwah? Naon dasarna manusia sieun ku Islam? Naon dasarna manusia anti Islam? Naon dasarna manusia Islam fobia? Penghalang dakwah nu paling berat, nu paling utama naon? Cing, ini pertanyaan penting. Sebab iya teh tantangan dakwah abadi sepanjang masa. Di zaman Nabi kene nepi ka ayeuna sarua eta penyakit manusia narima bebeneran, hesena beratna ngamusuhan karena bebeneran, ngamusuhan karena agama, ngamusuhan karena Islam sieun geuleuh memerangi. Cing naon dasarna di zaman Nabi kene ieu teh. Jadi ieu teh penghalang dakwah, tantangan dakwah nu paling berat, nu paling gede, dasar kabeh penolakan karena agama Islam jeung bebeneran. Cing naon? Ayeuna urang pedar ya. Cing ari Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan jeung nu lain-lainna. Eta kan tilu tokoh panggedena kafir Quraisy. Maranehna ieu anu nolak dakwah, nu memprovokasi masyarakat Mekah supaya nolak ka Nabi, ngajauhan Nabi, ngewa ka Nabi, sentimen ka Nabi, ngamusuhan Nabi. Balah ke hiji waktu masyarakat Mekah dikerahkeun ke mayahan Nabi. Si goblok teh mau agama anyar, kan gitu. Mau Islam, anjing teh. Naon teh? Agama anyar goblok ngaganggu. Ngerusak stabilitas Mekah, goblok. Masyarakat nuker aman damai sentosa. Iya aya jelema ti Bani Hasyim mawa agama anyar ngaranna Islam, nyebutkeun pangeran teh ngan hiji, pangeran anu urang boga selama ieu, anu urang disembah, pusatna di Ka'bah, goblok disalahkeun kabeh, dikafirkeun kabeh, disesatkeun kabeh eta ku agama anyar bawaan si Muhammad teh. Saha si Muhammad teh? Goblok kan kitu nya. Jelema anyar tadi kenal ti dituna anak Abdillah nu geus maot ayeuna cenah munang wahyu mamawa agama anyar, goblok sugan. Saha teh teangan paehan kan gitu. Nah dasar nolakna naon cing? Pertanyaanna ayeuna, Abu Jahal teh penjahat lain, Abu Lahab teh koruptor lain, Abu Sufyan tukang zina lain, Abu Lahab Abu Jahal teh jeger tukang mayan jelema, tukang tarok, tukang mabok lain. Nya tukang mayan batur, tukang malak lain, tukang ngarampok lain. Jadi naon atuh nolakna ka Muhammad teh, nolakna ka Islam, ka agama anyar teh naon? Cing, dasarna. Nya da nu narolak ayeuna oge anti Islam, anti dakwah Islam, sentimen, sieun ku Islam, nyebut radikal, sieun ku negara Islam, sieun ku syariat Islam, sieun ku khilafah. Cing saha maranehna teh kitu teh? Penjahat lain, tukang mabok lain, tukang zina lain, tukang mayan batur lain. Nah, lain orang-orang terhormat, para menteri, para pejabat tinggi, orang-orang sekolahan, nu S3, nu doktor, profesor, nu kitu nu aranti kana dakwah Islam teh, nu sarineun ku Islam teh. Padahal main lagi cenah ngaraku nama Islam, ngaku teh agamana teh Islam, tapi anehna sieun ku agama sorangan. Anti dakwah, mempersekusi dakwah, ngamusuhan dakwah, nya sieun ku dakwah. Nuduh we radikal, ngadengi kata jihad teh kaduruk tah hatena teh. Ngadengi kata khilafah teh jiga setan. Cing naon dasarna kabeh? Jelema nolak karena dakwah jeung bebeneran. Lantaran marehna teh lain jelema penjahat, lain jelema jore-jore, lain jelema pangangguran, lain jelema nu teu paruguh, lain jelema nu teu sarakola, lain, tapi para menteri, para pejabat tinggi, jelema terpelajar, orang-orang terdidik, pendidikan laluhur, doktor, profesor, orang-orang terhormat,
terpandang di bawah di keluargana, di masyarakatna, di bahkan di negarana. Satu manehna teh naon dasar nolakna teh sarua itu dasarna teh ti zaman nabi nepi ka ayeuna sarua jeung zaman walana sarua naon cing jawabana kekuasaan nu terganggu ta eta jawabanna teh naon lantaran hasrat utama paling gede paling utama jalma kahayang teh berkuasa menguasai batur hayang hirup senang hirupna loba harta banda kan gitu teh aya deketna kan kekuasaan jeung kasenangan dunia mah deket dulurna saling bantu saling rojong eta teh ku istilah ayeuna mah penguasa jeung pengusaha tak dua nana teh balad cidu jeung rehak setan jeung iblis dua nana teh nu ngarusak hati manusia nu menguasai jiwa manusia sangkan poek karena bebeneran ngewa karena agama sieun ku Islam sieun ku agama sorangan eta dasarna kabeh oge cing pertanyaan deui eta para penggede ti zaman Nabi Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan jeung reng-rengana jeung zaman ayeuna para pejabat tinggi nu aranti Islam nu pobia Islam nu sieun ku Islam nu ngamusuhan Islam nya nu nolak syariat Islam nu sieun pisan ku khilafah saha pertanyaan nu kaduana ayeuna marehna teu apal kana Islam apal nya tak jadi jelema nu apal kana Islam tapi ngamusuhan Islam teu aneh geus aya teh dituna cing makhluk naon makhluk nu paling apal karena ajaran Islam bahkan paling apal ke Allah bahkan pernah di Allah jeung Allah kan gampang jawabannya kabeh apal iblis menguasai agama apal Quran apal bebeneran bahkan lain apa deui wawuh ka pangeran pernah di Allah tapi nolak bebeneran kan gitu tak eta si iblis durjana teh nah ku pangeran wae diajak bener ditetap bener nolak coba ku pangeran lain ku Muhammad ku Allah pencipta sorangan pencipta langit jeung bumi di surga ditetap bener ditetap taat nolak coba edan deh pangedan-edan kalakuan eta si iblis anjing gelo eta manyaan bari udud euy cing naon dasarna si iblis bet nolak alasan nama anu ku ulama sering disebutkan menurut Quran jawaban iblis namanya ana khairu minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin aku lebih baik dari dia engkau menciptakan aku dari api sedangkan engkau menciptakan dia Adam dari tanah tina tanah kan gitu tah dibalik eta teh naon dasarna teh logikana teh alasan eta dijieun ke iblis teh naon kahaji kasombongan jelas teh mah ngarasa leuwih hade tibatan batur aing mah tina seuneu anjing ai si eta mah goblok tina tanah mah ditincekan ditajongan paranti tai hina rendah manya aing kudu tunduk sujud kanu hina sombong anjing kan gitu tak kesombongan si iblis teh hiji eta ya nah cina deui anu leuwih jero selain ti kasombongan mah ekspresi nu tampakna dalam kata-kata jadi kasombongan itu tapi aya deui anu leuwih jerona anu membuat manehna sombong kapikir teu pengakuan ti Allah kahayangna manehna lebih mulia tibatan si Adam pengakuan ti Allah teh artina Allah ngaku ka manehna lebih hade teh artina kekuasaan aya di si iblis Allah teh kudu ngaku ka aing sebab ku mengakuina Allah aing teh lebih mulia batan si Adam berarti aing berkuasa tah eta deui nya
penyakit manusia nu paling dasar paling utama pardina nolak bebeneran hese sadar ngamusuhan agama penyakit hayang berkuasa di zaman Nabi gitu Abu Lahab Abu Jahal Abu Sufyan gitu terus zaman kolonial gitu ya cing karena ke zaman kolonial zaman Walanda ya yang penjajah kabehanana ari agama di mata kolonial penjajah Belanda dimusuhan teu agama sebagai amal sebagai tradisi sebagai amalan sapopoe sebagai sholat berjamaah puasa ngaji bebarengan ngaji kitab di pesantren kasolehan sebagai Idul Fitri Idul Adha dimusuhan teu ku Belanda ku Walanda ku kolonial henteu eta mah sebagai keyakinan masyarakat lokal gitulah keberagamaan masyarakat pribumi. Oh masalah antep we eta mah. Hanya menunjukkan religiusitas masyarakat pribumi anu deket agama kan gitu. Sementara Walanda menguasaina ekonomi jeung politik. Tah agama teh Islam jadi mulai ancaman Belanda dimusuhan dipikasieun bahkan diperangi teh ketika orang-orang Islam sadar politik. Anjir penguasa aing teh orang-orang kafir Walanda di Eropa menguasai ekonomi menguasai politik ari aing dititahan dijajah tanaman bumi pertanian diatur ku manehna aing kudu melak anu tatangkalan nu harade ke kepentingan manehna dibeli ku harga murah dikirim ke Eropa ke Belanda tanam paksa kudu melak kopi jagong cengkeh lada jeung reng-rengana rempah-rempah anu khas Asia Tenggara di Nusantara di urang kudu dipelak dijual ke Walanda murah kumaha diekspor ka Belanda ke Eropa makmur ke negara manehna urang sangsara kan gitu nya naon anu membuat manehna bisa kitu ka penduduk pribumi kakuasaan masyarakat pribumi lemah kawani kekuasaan manehna penguasa padahal orang asing bari orang kafir eta orang kafirna jadi Belanda ge teu kaganggu ku Islam sebagai amal kasolehan sebagai zakat infak sedekah sebagai pengajian baca Quran tarawehan bulan puasa salat berjamaah ngaji kitab fikih dialajar bahasa Arab ngaji soal akhlak teu kaganggu kabeh oge urang Walanda teh ku agama nu kitu mah tah ketika agama nu menjadi pengganggu kekuasaan karena dinya Belanda bersikap keras ke penduduk pribumi ke orang Islam Belanda dinya mulai keancam tah jadi halangan utama orang Belanda atau faktor utama, dasar utama ngamusuhan Islam. Nah, lagi-lagi jika tadi sarua. Lain Belanda teh penjahat, lain dasar lagi datang kali teh si Belanda lain penjahat. Orang Eropa nu geus maju peradaban, rek neangan rempah-rempah, neangan kekayaan ekonomi kan gitu. Kristenisasina malah ditukang eta teh. Lain agenda utama lain, da utama nama anggar kaduniaan eta mah geus sifat lemah di mana-mana. Hayang ngembangkan ekonomi, stabilitas ekonomi, kebeungharan, penguasaan ekonomi. Geus ekonomi pasti karena politik, geus karena ekonomi politik agama gampang mawaan gitu. Saya ngaji sejarah, ngaji agama itu, ngaji tauhid. Ya. Jadi orang Walanda nu datang ka dieu teh nu di awalan lah nu dimimitian ku si Cornelis de Houtman teh ya. Tahun 1586 lain penjahat mainan teh lain jelema teh bener jelema nu ngumbaran neangan usaha lah gawe gitu gimana ieu nama ngembangkeun bisnis ini juga urang mah sarua gitu. Jadi walana di Nusantara di urang teh lain para penjahat lain jelema teh bener lain kan berubah jadi penjahat jadi jelema teh bener jadi bengis seketika ketika memusuhi agama ketika jadi punya aspirasi politik
Politik teh kumaha bung dijajah hayang boga harga diri nya hayang hirup nentukeun nasibku sendiri da saling menjajah di antara manusia teh kejahatan kemanusiaan mau orang Nusantara gitu orang pribumi teh matak manehna harudang da hayang hirup sorangan bebas selayaknya manusia merdeka nya kitu baheula mah dasarna hayang ngusir penjajah ngalawan penjajah anu menguasai hirupna orang pribumi keur mah kafir deui gitu. Baru awal abad 20 muncul kesadaran lain deui hayang ngalawan Belanda bebas di Belanda ngusir Belanda lain tapi hayang boga negara sorangan dimimitian ku tokoh guru bangsa Hos Cokro Aminoto ngayakeun Nasional Kongres Sarekat Islam di Bandung tahun 1916 anu disebut Zelfbestur tah ayeuna mah geus waktuna urang teh bukan negara sorangan ieu orang pikiran besar ya orang nyieun Kongres Nasional SI itu Islam dah berarti balik orang Islam lah yang paling berjasa karena sejarah bangsa jeung negara mah pun bahwa Islam Indonesia mah merdeka mah jadi balik di kanu tadi di zaman Nabi nya nolak beneran deh zaman kolonial nepi ka ayeuna sarua kabeh oge lain lantaran jelema teh jahat lain jelema teh bener lain jelema teh pada hatena poekeun lain pada jelema teh apal kana bebeneran lain nu paling dasar utama nama kekuasaan yang terganggu karena dasar sifat manusia hayang menguasai orang lain ekonomi yang dikuasai, politik yang dikuasai, kan gitu tah. Dunia penyakit manusia mah dunia. Ayeuna anu anti syariat Islam, anu anti khilafah, anu anti segala rupa anu berbau Islam sing saha? Nya. Bahkan orang-orang anu ngaku Islam sorangan. KTP-na Islam, identitasna Islam, keluargana Islam, ngarana Islam. Tapi nggak musuhan Islam kan aneh ya. Iya ironi zaman akhir zaman teh gitu. Setelah kiamat anu kuduna orang Islam teh ngabela agama sorangan, ieu mah musuhan. Kan ironi tah. Pertanyaanna balik dulu tadi, naon sababna dasarna? Cing. Tah maranehna anu kaganggu sangkan nolak jeung musuhan. Dakwah Islam teh maranehna anu keur boga kakuasaan kadinya deui nya zaman Abu Jahal Abu Lahab kekuasaanna terganggu si anjir aing keur ngeunah-ngeunah ieu nya jadi kieu di masyarakat Arab kenapa datangnya seorang Muhammad yang orang miskin lah dari Bani Hashim tidak punya kekuatan apa-apa cuma sendirian nyebarkeun agama anyar ngarana Islam ajaranna tauhid teu ganggu ekonomi teu ganggu politik ngajarkeun eta teh dua kahiji akhlak nu kadua tauhid nah bet dirasakeun ngaganggu eta ku para jeger penguasa Arab je padahal mah antep we keun bae agama mah naonan berarti menurut ka aing taat ka aing politik di aing ekonomi di aing kan kitu udah penting tapi teu kitu ku arasukna kana Islam milu ka Muhammad nuturkeun Muhammad kan robah ta cara mikirna termasuk pikiranna tentang kekuasaan saha penguasa teh kan kitu nya akhirna nu narima Islam teh narurut kata ka Nabi pada saat narurut ka Muhammad pasti teu nurut ka aing kana gitu teu nurut ka Abu Jahal ka Abu Lahab ka Abu Sufyan. Begitu tidak nurut kepada para pembesar Quraisy ini berarti ada pengaruh yang hilang, kekuasaan yang hilang. Eta deui sabab utamana itu dasar manusia nolak bebeneran nu paling utama naon nafsu kakawasan anu dasar deui dunia. Mata jelema anu mengudag dunia resep ke dunia nya komo ngadewa-dewa ke dunia geus jelema poekeun keur mah geus pasti ukurna ku dunia sukses ku dunia ningali keberhasilan manusia ku dunia ningali hebatna manusia ku dunia
Ya, hormatna ka seseorang ku dunia eta kan merusak ke dunia anu mendegradasi manusia jadi setan jadi iblis dunia. Matak cik Nabi sahaja anu hormat ka seseorang lantaran kabeungharanana tah geus leungit tah saperti lu imanna teh kitu. Urang hormat ka batur lantaran sia teh jelema beunghar. Urang hormat ka batur tabe lah nurut anjing taat hormat pun beda jeung ka ulama jeung ka ajengan ka jelema biasa bahkan ka kolot sorangan. Ieu nurut taat hormat anjir make batik suntangan goblok muji kaset cenah bersih beunghar mobilna alus tah hormat kana kitu cik Nabi leungit tah seperti lu imana nya maksudna cik Nabi dunia mah hina goblok gitu. Nah kusia dihormat-hormat kusia diagung-agung goblok sugan belegung sia teh dungu anjir gitu. Jadi balik di kanu tadi dasarna nolak para pembesar Quraisy ka Kangjeng Nabi teh lain manehna teh apal beneran lain teh apal kana akhlakna lain kakawasan terganggu milu iman ka Muhammad teh aing terancam gitu. Itulah dasar semua manusia menolak kebenaran. Rek Amerika, rek Yahudi, rek Cina, rek dina masyarakat Islam sarua abe oge di surgana keneh kitu. Ieu Adam teh ku Allah leuwih dipikanya si koplok teh, si anjir teh. Kan gitu, rek dijieun khalifah, pemimpin mung nah lain aing. Makanya harita nu disebut dunia teh satu tempat yang indah. Subur makmur, cur-cor cai tatangkalan. Jauh jeung planet-planet lain mah, bumi mah planet yang paling indah we. Air, udara, tatangkalan, laut, ikan-ikan. Pokoknya mah tempat hirup anu paling ngeunah we planet teh di planet bumi. Adam rek dikadenyakeun dijadikeun khalifah. Si iblis sirik anjir nah lain aing anjing kan gitu. Tak digoda we terus. Tah lamun sadar we jelema teh bahwa aing teh ngamusuhan kelompok nu lain, dulur-dulur aing keneh ngan beda dakwah, beda tema, beda topik aing teh ngamusuhan nyawa. Aing teh geuleuh ka maena sebenarnya aing teh geuning itu dunia urusana. Geuning aing nyawa ka maena teh soal negara, soal bangsa, soal harta, soal ekonomi, soal dunia, soal aing ayeuna keur di luhur, soal aing ayeuna keur ceuyah, soal aing ayeuna keur boga kakawasan. Geuning tadasarna teh aing teh ya Allah Gusti. Astagfirullahaladzim. Abi ngabela dunia ngudag dunia nepi ka ngamusuhan dulur-dulur abdi sorangan, dulur-dulur saiman, dulur-dulur akidah kan gitu nya dulur-dulur sa-Islam ku abdi dimusuhan digogoreng dipikang ngewa lantaran abdi teh di bawah sadar abdi jika we nu beda pendapat soal Islam soal sistem politik jika we nu beda pendapat soal konsep beragama soal lain ternyata abdi teh itu kekawasan terganggu aing keur ngeunah di luhur ieu sebagian muslim lain dulu-dulu aing keneh hayang miluan berkuasa eta pikiran abdi teh geuning Gusti teu balikna abdi jahatna abdi teu benerna abdi sesatna abdi kitu kuduna mah nya. Jadi para penguasa baheula Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan CS disebutna kelompok atas upper class nya. Upper class zaman ayeuna doktor, profesor, para menteri, para pejabat tinggi eta upper class sarua para penolak kebenaran. Agamana Islam, bajuna Islam, ngaranna Islam, keluarga Islam, aranti tapi kana Islam. Sieun ku Islam teh. Itu sarua teh baheula. Jeung dasar utama penolakanna ternyata lain teh apalkan bebeneran, lain embung hirup teu bener lain lantaran kalakuanna bejat, lain lantaran penjahat, lain tina jalma nu teu paruguh pangangguran nya tukang mabok, tukang talok lain. Tapi kelompok elit, kelompok terpelajar. Tapi naon poekeun ku dunia kakawasan anu sieun kaganggu tah mata
Di zaman baheula keneh oge anu gampang narima bebeneran mah lain jalma-jalma nu kawasa, lain orang-orang yang berkuasa, lain orang-orang anu nguda kekawasaan, lain hayang jelema nu loba pengikutna, tapi jelema bebas ti baheula oge. Jelema bebas mah gampang narima bebeneran teh. Jeung urang tinggal anu deui kana sejarah deui zaman Nabi saha jelema bebas. Umar bin Khattab. Umar bin Khattab sekelompok itu jeung Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan. Henteu. Umar mah jelema bebas, independen cek bahasa ayeuna mah. Si eta mah jeger. Nya, dipika gimir ku saha dipikasieun ku saha. Hirup mah sorangan. Tapi anu ngalawan ka aing, anu ngalawan jeung aing tarung jeung aing anjing di padang pasir nepi ka paeh duaan. Sarieun Umar bin Khattab. Matak doa Nabi dina awal Islam karek bangkit mendoakan dua Umar teh dua jeger supaya asup Islam. Kahiji Abu Jahal, kedua Umar bin Khattab. Lalu Allah memberikan hidayahna ke Umar bin Khattab ngabulkeun doa Nabi teh. Nah, da si eta mah penguasa moal balik si Abu Jahal mah. Kitu ari Umar bin Khattab mah jeger. Bebas na kepentingan dunia bisa murni dakwahna perjuangan teh lantaran maneh mah jalma bebas tah jalma-jalma bebas diga ayeuna ge sarua nu gampang bebeneran nu gampang nerima hidayah anu pikiranna sehat akalna sehat mun contoh ayeuna mah rada gerung lah tinggal si eta nya kabeh ngaku sehat pikiranna cerdas otakna daya kritisna edan heuh kata-katana tajam kawanina gede ngomong bener kasieun teu kimir ku saha 30 laporan ka polisi ka Polri pengaduan mangena eueuh mempan ka si Rocky Gerung bebas mangena mah otakna cerdas kabeh tuduhan bisa dibantah ku mangena dipatahkeun ku mangena mah sehingga terjadi delik aduan terus teu diproses akhirna mah heuda bener sih Rocky Gerung salahna. Contohnya dina ngahina presiden. Nah, kan ngahina presiden teh jika nu salah, jika nu bahaya, jika nu teu bener. Ya. Si Rocky Gerung kan alasannya sederhana. Presiden anjing presiden aku aing dikritik lain Jokowi na, lain ngaran jelemana kan gitu. Presiden mah jabatan publik. Jabatan publik mah atasan aing. Anu berkepentingan ke publik aing rakyat. Aing kudu ngoreksi presiden, mengkritik presiden, bahkan penuh menghinakan presiden teu naon. Da presiden teh digaji ku aing, dipilih ku aing kan gitu. Diberi tugas ku aing, ayeuna gawena teu bener ku aing dicarekan, bebeakan. Wajar. Salahna di mana? Mun aing ngahina Jokowi sebagai pribadi kakar aing salah. Tah ku eta geus tumbang tah hukum teh. Jadi hujatan kritik bahkan penghinaan kepada presiden adalah hak warga negara. Gitu anjing. Asal boga argumentasi. So, presiden memang sosok publik, lain pribadi, lain jelmana. Jabatan nu dipercayakeun ka manehna ti rakyat. Jadi presiden teh anak buah rakyat, babuna rakyat. Tah presiden jeung reng-rengan para pejabatna menteri-menteri teh. Gitu. Pengawasan nama rakyat aing pengawasa ayeuna direkturna nyarekan anak buah nyarekan utusan aing wajar kan gitu ku aing diangkat nah ku aing digaji namanya aing teu menang nyarekan teu menang ngontrol kumaha aing sebagai pengawas kitulah sederhana mah jadi hukum itu bisa naon akhirna mah jeung presiden sudah dibuktikan bukan simbol negara. Simbol negara mah merah putih, Garuda Pancasila dan lain-lain. Itu simbol negara. Presiden mah lain simbol negara, lain sakral. Latan eta mah ganti-ganti tiap 5 tahun dipilih ku rakyat. Jeung pasti loba kesalahan. Gitu. Mata cek undang-undangnya gitu. Tah balik di kanu tadi. Jelema bebas mah gampang narima bebeneran. Menang hidayah narima nasihatnya gampang lantaran naon lantaran manehna teu bergantung pada sesuatu kecuali kebebasannya sendiri eta teu ngudag kekawasan teu ngudag jabatan bahkan teu hayang
Tah lamun secara profesi, secara grup, secara kelompok nu kitu teh saha ayeuna? Nu kitu teh kelompok naon? Rata-rata nu kitu teh ya, kelompok ilmuwan, kelompok sastrawan, kelompok intelektual, cendekiawan. Bukan itu tah. Anu teu hayang jabatan, anu hirupna tidak berorientasi kekuasaan, anu teresep boga pengaruh itu teresep biasa-biasa we, teu jadi kanikmatan. Anu teu bangga boga kepengikutan teh loba anak buah teu bangga. Lantaran bangga nanti pada menemukan kebenaran itunya, pada kebebasannya, pada kebebasan berekspresi tadi dinya, pada independensinya, kebanggaan teh. Mata kelompok ilmuwan, intelektual, pemikir, filosof, cendekiawan gampang dari pembenaran teh. Sementara cendekiawan intelektual yang memusuhi karena bebeneran, karena agama, karena Islam, balik dia kan tadi eta mah kelompok intelektual cendekiawan anu geus kapangaruhan ku kekuasaan, ku jabatan, ku duit, ku kesenangan, tah rusak deui manusia mah kitu. Kapangih tah spirit sejarah sepanjang masa teh, penolak bebeneran sepanjang masa, nu anti Islam sepanjang masa, nu nolak diajak karena bener sepanjang masa, nu hese di pepatahan sepanjang masa, nu poekeun jelema sepanjang masa. Saha kelompok anu ngudag-ngudag jeung mempertahankan kekuasaan nu kadituna teh dunia anu ngarusak teh. Mata para ulama nu hebat, para pejuang nu hebat, nu ngalawan kolonial, nu berjihad di medan perang, timulai nabi nepi ka para ulama zaman kiwari. Nah betuan kitu pertanyaanna, lantaran manehna mah tujuanna lain dunia, tapi akhirat, bebeneran, surga, ridho Allah, gitu. Kaharti banyak heunya. Tah mata lamun hayang jadi jelema bener, jadilah jelema bebas. Bebas teh bebas tina penguasaan orang lain anu tujuanna dunia, ekonomi, kesenangan, harta, benda, kebenaran. Bukan itu kan ngarusak manusia mah. Nu ngarusak hati jeung jiwa manusia. Gampang gering kan itu nanti keserang penyakit berat. Karek umur 40 tahun 50 tahun geus kena stroke bukan itu mah. Diabetes gitu. Nya beragama nama, nya muslim nama. Ngaku nama ngan teu asupna hate. Agama teh jadi jiwa. Ngan ukur polesan, ukurna sumut. Keyakinan agama, iman ke Allah, ukurna tenggorokan. Teu kana hate jeung kana jiwa. Gitu. Tak ieu nya. Urang ieu teh ngajawab pertanyaan naon tantangan halangan dakwah nu paling utama. Nah jelema ti baheula nolak kana bebeneran, kana ajakan bebeneran, nolak ka agama, bahkan ngamusuhan agama. Naon dasarna atuh? Kan gitu. Dan manusia teh sifat kecenderungan utamanya mah hanif, cenderung pada kebenaran, hayang bener, resep kana bebeneran. Jelema teh sifat dasarna tah, potensi dasarna teh. Tapi jadi rusak, jadi teu kapanggih. Jadi teu panggih jeung beneran lantaran eta kalimpudan ku dunia. Bentukna kakawasan gitu. Jelema anu geus ngajadikeun kekuasaan sebagai tujuanna, hayang berkuasa ingin jadi penguasa. Eta ieu salahna ieu. Walaupun atas nama agama bakal terbalik, bakal terbener, bakal hancur. Jadi umat Islam dina dakwah politik nanti tong udah kekuasaan, tong hayang jadi penguasa, salah. Tapi kita nggak salah niatnya. Tapi bener-bener hayang agama dilaksanakan ku masyarakat jeung ku negara keur kesejahteraan keselamatan umat manusia. Gitu. Nu ngalaksanakeun mah saha terserah. Nu penting mah anu jujur, nu amanah, anu mentalna kuat, nu gede kawani. Nu agamana hirup dina jiwa hati jeung dadana. Terserah saha we. Eta dakwah nu bener mah, eta aspirasi politik Islam nu bener mah. Gitu.
lain hayang ngerebut kekuasaan lain. Karena jadi penyakit teh kan tadi, jadi lemah. Akhirnya nu dipertahankan teh kekuasaan, akhirnya konflik jeung sama muslim. Para syekh garlaut lemah deui, datang musuh adu domba we makin lemah deui, dijajah we terus-terusan gitu. Diadu domba dijajahna umat Islam tiba heula hiji kunci kelemahanna. Budak dunia hayang senang, hayang berkuasa, tapi lamun akhirat tujuanna, ridho Allah tujuanna, gempeur tah kekuasaan teh. Ngadeg-deg tah para penguasa teh, sieun tah penguasa teh. Saktina para ulama mah anjir teu ningali dunia. Matak teh zaman Nabi keneh hebatna pasukan Islam mah hayang paeh. Dina perang, dina jihad, dina perang Badar teh hayang paeh. Rebutan tah kana paeh teh. Hayang paeh, hayang syahid, hayang ka surga. Teh hayang dunia. Matak eta nu dipikasieun ku orang kafir teh. Matak orang Islam anu hiji jiga limaan, 10 jiga 50, 300 jiga 3.000, 3.000 jiga 30.000. Itu ruh jihad kalangan kaum muslimin ketika perang Badar. Matak 3.000 ngalakeun 10.000. Nah, da energi ruhna jadi puluhan ribu. Si mah 10.000 teh orang kafir mah tenambahan. Da tujuanna mempertahankan kekuasaan dunia teh. Orang-orang Islam iya tujuannya akhirat, tujuannya beneran, tujuannya ngebela Nabi, tujuannya ngebela Allah. 10.000 tanagana jadi 30.000. Gitu logika ruhaniah nama. Matak 10.000 orang-orang kafir eleh ku 30.000. Da 30.000 orang-orang Islam mah kabeh semangat jihad jadi 30.000 energi teh. Ayeuna 10.000 kan jadi eleh kana 30.000. Eta logika ruhaniah nama. Eta teh 1.000 lawan 30.000. Ayeuna ge bisa kitu umat Islam teh lamun teh eta ruh jihad dipelihara, muncul dipertahankeun. Tujuan akhirat keridhaan Allah. Hayang paeh. Anjir teh hayang paeh teh edan pisan tah tanaga nu paling gede. Naon? Karena dina hayang paeh dina jihad teh, budak syahid teh dunia teh dianggap leutik gitu. Hari ayeuna dunia diagung-agung, digede-gede, udah gayanya pukul lemah tuh. Lemahna manusia itu pada keinginan duniawi. Anjir aing ngomong juga nu benernya euy. Kekuatan manusia itu ketika mengecilkan dunia, mensampahkan dunia dan mengejar akhirat. Di situ kenapa? Karena di akhirat ada energi Tuhan. Tujuan akhirat itu ada energi Allah yang maha dahsyat, penguasa pencipta alam semesta. Dunia anjir lembu di alam semesta nu teu katingali dina susunan bintang-bintang jeung jagat raya. Geus sakitu heula dakwah ngomong sorangan ieu. Mudah-mudahan kanu ngadengikeunna sing manfaat. Geus sakitu heula cag. Atur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.